grup Kadro Samai Majlis Taklim Al-Ikhlas 1. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Qamarun. Qamarun. Qamarun siranan nabi. Wajamil sidanan nabi wajamil qamarun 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 sidanan nabi qamarun we
No, no.
Ibu, belas
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi halal watan ya lal watan ya lal watan hubul watan. Allahumma salli wa sallim wa barik
tandur ning kebon agung. Ono cleret tiba nyemplung bo ira kembange opo. Yeah.
hatur hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Urang parantos ngadangukeun sarenging ngaos salawat anu dipimpin langsung atanapi anu di kokojoan nya di Majlis Tim Al-Ikhlas anu dipupuhan langsung ku Al-Ustad Bapak Rifki Wijaya. Atau mudah-mudahan naon rupi anu parantos diaos ku urang sadayana sareng naon rupi anu ku urang parantos didangukeun dina osaon salawat sing ngajantenkeun kaberkahan kana urang sadayana, urang sareng kalebet golongan hamba Allah Subhanahu wa taala anu leres-leres mika cinta mahabbah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para saderek hadirin anu sami-sami hadir di patempatan sarengsena urang sadayana ngaos salawat sasarengan anu dipimpin sareng anu dibimbing ti Majlis Taklim Al-Ikhlas. Urang sami-sami ngalaksanakeun acara anu utami nyaeta dina acara urang peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu kaleresan di nadangat ieu diselenggarakeun ku warga masyarakat RW 2 anu langsung di pupuhanku Bapak RW Sapara Kanca kali Bapak Kepala Dusun. Atuh mangga panginten, alhamdulillah neme parantos urang dipasihan rahmat kaberkahan ku hujan nya. Hujan sanes jantan hiji panghalang kang urang sarayana nampi rahmati Allah Subhanahu wa taala. Justru pangitan kang urang sarayana itu mangrupikeun salah sawios ujian ngucurna rahmat sareng barokah kang urang sarayana. Nah urang igeg eta nepi henteu nalika urang dipasihan rahmat ku perantawisan dilungsurkeun hujan. Alhamdulillah dina danget ieu Allah Subhanahu wa taala ngaraatkeun hujan sareng katinggal jamaah parantos katinggal rempeg. Kumargi kitu mangga urang sami-sami ngawitan ieu acara anu utami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi warukalihal kafirun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Pangersa linggih Al-Ustad Al-Mukarram kersana Bapak Ustad Fajrin Askolani SPD anu kaleresan dina danget ieu parantos aya di sabudeureun acara atanapi tempat pelaksanaan peringatan Maulid Nabi anu diselenggarakeun ku warga masyarakat RW 2. Pangersa linggih Bapak Kepala Desa Tambakan beserta staf rawuh staf pemerintahan diantawisna Bapak Kepala Dusun, Bapak RW, Bapak RT sareana anu parantos sami-sami rawuh di patempatan anu kusimkeuring dipihormat. Al-Mukarram para alim ulama, para asatid asatidah, tokoh agama anu kaleresan aya di lingkungan RW 2 anu kusimkeun dipihormat sareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sadayana anu sami-sami hadir di ieu patempatan
sami anu miharep ridho Allah Subhanahu wa taala, sareng sami anu kusim kuring dipihormat sareng dipikareueus. Alhamdulillah kersaning Allah Subhanahu wa taala urang sadayana dina danget ieu tiasa riung mungpulung, tiasa hempak merbayaksa, sakumaha sapanuja urang sadayana yen warga masyarakat RW2 dina danget ieu sejak ngalaksanakeun peringatan dibabarkeunana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tandaning warga masyarakat di lingkungan RW2 ieu mangrupikeun salah sawios warga masyarakat anu tetep mika cinta mahabah ka Kanjeng Rasul anu insyaallah hoyong diangkeun janten umatna. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa sasarangan sareng mentena jaga diyaumil akhir, amin ya rabbal alamin. Kalih ti eta, mudah-mudahan urang sadayana ku riung mengpulungna di ieu saat ku hempak merbayaksana urang dina ieu patempatan sing janten tawisian urang sadayana kelebet golongan hamba Allah Subhanahu wa taala anu ahli silaturahmi tiasa riung mengpulung dina jalan kasayan kalawan Allah Subhanahu wa taala ngersakeun ka urang sadayana tiasa riung mengpulung sanes wae di alam dunya dina tempat-tempat ibadah nanging urang sadayana mudah-mudahan sing dirung mengpulungkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala jaga diyaumil akhir di jannatul naim kalawan ridho sareng rahmat timantana, amin ya rabbal alamin. Para saderek, para sepuh, para asatid asatidah al mukarom anu sami-sami dipihormat ku simkuring dina leresan ieu simkuring sejak ngemutan atanapi nataan naon rupi acara anu bade dilaksanakeun ku urang sadayana simkuring atas nami pengatur laku panata acara dina ieu kesempatan bade nguningakeun ka sadayana naon wae acara-acara anu ku urang bade dilaksanakeun dina ieu saah. Anu kahiji panginten acara pembukaan, anu kaduana dilajengkeun engke kana awasan ayat suci Al-Qur'an insyaallah bade dilaksanakeun ku kersana Ibu Siti Komariah atau salajengna awasan shalawat tanda mahabahana ka Kanjeng Rasul insyaallah bade dilaksanakeun ku ibu-ibu majlis taklim Nurul Iman anu dipupuhan langsung engke ku kersana Ibu Ketua Majlis Taklim Nurul Iman ku kersana Ibu Oli separa kanca. Atuh salajengna acara sambutan-sambutan. Insya Allah sambutan anu kahiji prakata ti ketua penyelenggara ieu pelaksanaan peringatan Maulid Nabi anu aya di lingkungan RW2 anu bade disanggakeun insya Allah anu kahiji nyata ku kersana Bapak Robinto. Atuh salajengna sambutan ti aparatur pemerintahan ti lingkungan nyaeta kersana Bapak RW. Anu terakhir sambutan terakhir pangdeudeul kanggo ka urang sadayana disuhunkeun ridho galihna ka kersana Bapak Kepala Desa Tambakan sambutan anu terakhir. Atuh salajengna acara anu utami nyaeta tausiah pedaran Maulid Nabi anu bade dilaksanakeun atanapi bade sanggakeun ka kersana Bapak Ustadz Fajrin Askolani sarjana pendidikan insyaallah panginten mantenna parantos rawuh aya di sabudeureun di lingkungan urang sadayana. Sabadana tausiah ti Al Ustadz Al Mukarom Bapak Ustadz Fajrin Askolani bade ditutup doa disuhunkeun ridho galihna ka kersana Bapak Haji Anar kanggo mimpin doa terakhir sabadana engke urang sadayana sami-sami ngalaksanakeun tausiah. Eta panginten runtuyan atanapi pedaran acara-acara anu bade dilaksanakeun ku urang sadayana dina danget ieu. Atuh supados teu nyangkulung tingkana waktos mangga urang sami-sami buka sasarengan ia acaraku ngauskeun basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara salajengna
nyata awasan ayat suci Al-Quran badi sangakeun kakersana Ibu Siti Komariah kamantena disumangakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'antakum yukum ummatu yan unailal
Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah urang sareana parantos sami-sami ngadangukeun awasan ayat suci Al-Qur'an anu parantos didugikeun ku kersana Ibu Siti Qomariah. Mudah-mudahan saayat sakalimat jantan rahmat kanggo urang sareana khusus kanu ngaoskeunana atuh umumna kanggo urang sareana anu ngadangukeunana. Hadirin anu sami-sami hadir anu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Salajengna acara awasan salawat anu bade dipimpin langsung ku ibu-ibu muslimat ti Majlis Taklim Nurul Iman anu dipupuhan ku kersana Ibu Oli sasarengan saparakanca disemangakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapara hadirin sadayana dihaturan ngadeg sakadap. Masya Allah, Allahu li
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, urang parantos sasarengan ngosalawat anu dipimpin ku ibu-ibu majelis taklim di Majelis Taklim Nurul Iman anu kaleresan teh kagabung kana BKMM sareng dipupuhan ku Al Ustad Bapak Asep Kadar SPD. Mudah-mudahan nama anu ku urang diaos sasarengan sing janten tawis yen urang sedayana tetap mahabah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saderek para sepuh rahimakumullah anu sami-sami hadir, urang lajengkeun kana acara sambutan-sambutan. Sambutan anu kahiji bade sanggakeun ka ketua penyelenggara dina ieu acara nyaeta Bapak Robinto kamantana di sumangakeun. Hadirin sate acan dimulai, panginten anu tebih dipengker tiasa maju, ibu, bapak, supados acarana engel-engel dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yasirli amli mahlul udatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Al-Mukarram Bapak Ustad Fadzrin Asqalani SPD atau lebih dikenal dengan nama kondangnya Dai Bitbok, gitu penginten ya Pak Ustad. Ya. Anu kusim goreng dipihormat, Bapak Kepala Desa beserta jajaran desa anu kusim goreng dipihormat, para ketua DKM RW 2 Desa Tambakan anu kusim goreng dipihormat, tokoh agama, tokoh masyarakat, para alim ulama anu kusim goreng dimuliakeun, hadirin, hadirat, tamu undangan anu kusim kuring dipihormat. Langkung tipayun, urang sami-sami panjatkeun puji syukur urang sadayana kehadirat Ilahi Robbi anu atos masihan rahmat sareng hidayahna sareng kegiatan ngagerakeun urang sadayana tiasa kumpul di hiji tempat anu insyaallah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, nyaeta dina raraga mieling kelahiran Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam mugia tetap dilimpahkan ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluargana, sahabatna, oke insyaallah ka urang sebagai umatna anu insyaallah kangge syafaat di yaumul akhir. Salajengna sim goreng ngaturkeun nuhun ka pembawa acara anu tos masihan waktos ka sim goreng atas nami panitia untuk menyampaikan sambutan. Sim goreng ngucapkeun hatur nuhun nusa ageng-agengna ka sadaya panitia anu atos berpartisipasi. Oke, kasadaya warga RW 2 atas partisipasi tanagana, materina, spiritna, ya sehingga acara ieu tiasa terselenggara meskipun sakedik diguyur hujan gitu Pak ya. Tadi mudah-mudahan itu menjadi barkah bagi orang sadayana. Panginten acara ieu urang niatkeun sadayana, urang niatkeun bahwa ia salah satu buktos kecintaan urang sadayana ke Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan dina perilaku urang sehari-hari urang tiasa ngajadikeun akhlak suri tauladan Nabi Muhammad eta di diri urang masing-masing. Jadi nusalarjengna abdi atas nami panitia penyelenggara oge nyungkeun dihapunten bilih ayana kakirangan atau kesalahan dalam menyelenggarakan acara ieu nyungkeun dihapunten. Jadi dengan sesederhana mungkin waktu nu singkat, alhamdulillah geningan urang tiasa upami aya niat gitu. Jadi sekali deui sim kuring ngahaturkeun nuhun saageung-ageungna ka sadaya warga RW 2 Desa Tambakan anu atos berpartisipasi, dan sim kuring ngahaturkeun hapunten bila mana dina pelaksanaan diwengi ieu masih seueur kakiranganna. Jadi kapayuna mudah-mudahan orang tiasa lebih maju di ayeuna. Mungkin sakitu sambutan ti abdi atas nama panitia. Ya, sakitu nu kapi hatur. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka kersana Bapak Robin selaku ketua penyelenggara tina ieu acara anu paratos ngadugikeun sepatah katana sareng pelaporan secara singkat tina pelaksanaan kegiatan penyelenggaraan Maulid Nabi ieu. Salajengna sambutan anu kadua nyaeta ti pupuhu lembur penyelenggara ieu kegiatan nyaeta Bapak Ketua RW 2 Kamanten Desa Manggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Selawat sareng salam mugia tetep dilimpahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Bapak Ustadz Badri. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Tambakan. Yang terhormat Bapak Sekdes. Yang terhormat Bapak Haji Bawan, motivator RW 2. Yang terhormat Bapak DKM beserta jajarannya. Yang terhormat Bapak-bapak, Ibu-ibu nu hadir di tempat. Alhamdulillah urang sadayana tiasa ngumpul ngariung di tempat dina acara memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilap abdi ngaturkeun nuhun ka sadayana terutami ka panitia beserta donatur anu tos partisipasi ngarojong kanu ieu acara. Nu salajengna sip kuring sebagai ketua RW 02 moal bosen-bosen ngumajak ka bapak-bapak nu aya di lingkungan RW 2 hayu urang budayakeun deui ngaronda. Ronda itu prona. Kumargi ronda salah satu cara efektif keur kajaga lingkungan urang. Nu kadua masalah sampah. Alhamdulillah pemerintahan Desa Tambakan tos kagaduhan mobil kaku ngangkut sampah anu operasina saminggu dua kali, hari Rebo sareng hari Minggu. Nah, masalah administrasi telangkung bapak-bapak sesuai kemampuan anak. Yang penting ikhlas.
Nu selanjutnya laporan dana CSR dari PD Ingrid Jaya anu jumlahna 1 bulan 1 juta. Tos berjalan 8 bulan dari mulai bulan April. Bulan 1 kedua dialokasikan kanu pemasangan lampu sareng pemindahan pos kamling berserta perbaikanna tapi dugi ka ayeuna kosong wae. Bulan katilu, kaopat, kalima, kagenep dialokasikeun kanu pembuatan pemandian jenazah. Anu katujuh kadalapan insyaallah bade dialokasikeun ngabantosan Bapak DKM kanggo pemasangan kanopi. Taka bapak-bapak anu bade disikir ratana kanggo pembuatan ekonomi mangga. No selanjutnya supados teu nyangkelongting kana waktos janganlah menangis. Bila tidak ada air mata kumargi tidak akan kelihatan tangisannya. Abdi ketua RW ternyata ibu-ibu RW 2 Garelis. Abdi janten teu tiasa lami-lami di payun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka kersana Bapak Ketua RW 2 anu parantos ngadugikeun program-program pemerintah nana plus panginten eusi hatena nya. Taeta panginten alhamdulillah urang ngagaduhan pupuhun lembur teh anu someah beki seri nya. Alhamdulillah saparantosna sambutan anu kadua lajeng sambutan anu terakhir pangdeudeul ti kersana Bapak Kepala Desa tambakan kamantena di sumangakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amal ba'du. Yang terhormat Bapak penceramah, yang terhormat pengurus Masjid Nurul Hikmah Nurul Iman di RW 2, yang terhormat ketua pelaksana Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terhormat Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada kesempatan ini. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala serta selawat dan salam semoga dilimpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina kesempatan ieu pertama permohonan maaf dina ngajalankeun tugas salami 10 sasi tebih pisan anu dipikahoyong ku masyarakat Desa Tambakan. Bukituna pribados atas nami pemerintahan juga dihapunten. Anu kadua ngaturkeun nuhun masukanana kritikanana ti masyarakat insyaallah ku pribados bade diperbaiki gitu. Anu salajengna panginten tadi tos dibahas ku Bapak RW malahan tadi masalah kebersihan masalah ronda malam mohon LT saya pisan Pak RW. Ronda hampir sadayana itu teh pos ronda kosong gitu. Kukituna sekali deui pribados tadi ngadedel ka pembicaraan Bapak RW supados kebersihan di lingkungan masing-masing. Ulah kajadenan tahun-tahun kamari aya kasus dugi ka opat jalmi nyaeta masalah DBD itu luar biasa di Desa Tambakan. Mudah-mudahan ku pencegahan runtah komo aya nama ye runtahna rada bayatak pisan PW di perbatasan Bunehayu tah sareng Desa Tambakan ku kituna iraha urang rencanakeun urang beresan insyaallah urang sadayana cigana mualami upami di beresan. Alhamdulillah anu diinformasikeun tadi ku Bapak RW masalah wadah sampah
atos di Pasihan ku PTP Nusantara 8 nyaeta di lokasina di Blok Sabaraha teh di PR. Alhamdulillah tunjuk dibangun. Insyaallah lah panginten 2 minggu di Gerengse karadasan dihitung kubikasina sekitar hampir 500 kubik, Pak. Insyaallah begitu kerdesa tamakan moal bau ka lingkungan da tepih eta di dinya. Sekali deui panginten kitu ka masyarakat desa tamakan masalah sampah sareng ronda malam anu salajengna dan ayeuna dina pelaraga memperingati Maulid Nabi. Pribadah atas nami pemerintahan umajak kasadayana ka masyarakat desa tamakan khususnya umumna ka umat muslim hayu urang tingkatkeun masalah ibadah nyaeta kewajiban anu 5 waktu panginten urang laksanakeun malahan pribados ningali dina kegiatan di dieu langkung plus kitu nyaeta aya pengajian rutin kangge bapak-bapak atur nuhun panginten insyaallah pribados engke panginten ka dieu lah aya pengajian bapak-bapak nyaeta pada maghrib dinten Minggu malam Senin kukituna hayu urang rojong sadayana. Atur nuhun ya kasepuhan senior pribados Bapak Wawan. Pak Haji Wawan eta teh senior pribados nuju di ledeng. Rupina sakitu di pribados. Wabila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka kersana Bapak Kepala Desa Tambakan anu parantos ngadugikeun naon rupi program-program pemerintahan sareng ngadedel naon rupi program-program anu bade dilaksanakeun ku warga masyarakat sareng tos dilaksanakeun ku warga masyarakat khususna di lingkungan RW 2. Salajengna ninsa kana acara anu utami nyaeta siraman rohani kanggo urang sadayana bade disangakeun ka kersana Al Ustad di sumangakeun. Aduh, rewas. Nah, sugante jika dek mangin data ayah ucing dek ngaluncat nage. Ibu rewas. Bas, tarikan bas. Tes. No dipengker kadangu. Kadangu jelas. No dijelebet. Oh iya, jadi ayah keneh gininya. Oh iya mah, iya kursi VIP cigana iya mah. Beda. Kumaha dararamang ibu bapak sadayana. Cingkompa kumaha dararamang. Ari pesak damang henteu. Henteu. Berarti lamun urang pesak teu damang, berarti urang teh teu boga duit. Cigana datang ke pangajian, dia mumuhan ayah palura, orang teh butuh doa, lin duit, jika duit. Kakara lamun nges menang duit, lamun nges menang doa, engkin ge orang teh bakal menang dulur. Duit-duit wae, baru tuh duit. Mudah-mudahan cing atuh cing ageng artos orang sedayana. Cing abdi bade naroseula orang tambahkan sok solawatan tara sambil memposisikan tempat duduk cing raos orang solawatan heula sarta can dikawitan siap solawatan siap solawatan cing orang cek son heula nya salatullah salam roh hep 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 tekompak ya. Supaya kompak ayeuna urang bagi dua kelompok anu kelompok pangtarikna maca sholawat ku abdi dicanak jalan-jalan kakak somalang tadi
di orang ngecerik. Tos we orang enak orang bagi dua heula, dua kelompok. Cing, heula yeuh. Tah, tah. Di tihang eta ka ditu ka pengker, eta kelompok kedua. Anu payun jeung dilebet eta kelompok kahiji. Batasanana tah tihang eta tah tihang. Tah tihang, tah kamera ka ditu kelompok dua, di dieu ka ditu kelompok hiji. Siap? Sok grup Cimas, siap Cimas. Aya Cimas. Oh eta. Cekokom aya. Ciisum. Ai serba aya di dieu mah. Si Idoy. Si Akum. Si Dadang. Ustaz Kemed. Korban dunia terbalik kungkul kabehanana imah. Siap kelompok 2 jempe heula ina kelompok hiji nu payun ka ditu sareng nu dilebet kelompok hiji. Siap? Hiji 2 3. Ka luhur. Langsung pas begitu 3 langsung salatullah imah. Tep ngahuleng heula. Siap hiji 2 3. Mantap. Kebuk tangan teuna 85. Sanajan paheula-heula. Ieu salatullah itu salamullah. Cing ayeuna kelompok kedua, siap kelompok kedua. Ka mana sorana? Gusti, kelompok 2 teh ditinut kamera ka pengker eta kelompok 2. Ya, tinu kamera ka pengker kelompok 2. Oh, kelupan cedoh cigana mah. Ya. Hiji 2 cantilu. Cantilu, gusti ieu mah. Sok ngurus tunjung wae. Siap, hiji 2 3. La ha so la. Ni leuleus. La. Ala yasin. Kobok tangan kelompok 2 punten 80. Jadi nu meunang teh kelompok Kiki karantaran Ci Imas tarik teuing emprakna dipotong pajak 40. Jadi anu meunang teh kelompok 2 anu leuleus salatullah. Toset aya ayeuna mah kelompok hiji kelompok 2 orang tambahkan urang selawatan heula ka pageda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam mandar tina wengi ayeuna urang mendapatkan sepatu utma nanti di yaumul kiamah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Siap sadayana. Sadaya can dikawitan abis sumanget sadayana tangana dikaluhurkeun. Anu teu kaluhurkeun berarti eta teh bau ke. Sok goreng ari ngaku mah syukur. Hapunten ka para guru sadayana, sok kaluhurkeun sadayana, sok kaluhurkeun. Siap digerakkeun tangana untuk berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap. Tong tarik teuing bisikan nu irung batur. Siap. Salatullah salam sadayana tong rasul. Salatullah salamullah ala yasin sakali deui. Salatullah salam ala toha rasul. Salatullah ala yasin. Raos henteu. Siap ngaosna. Siap ngadangukeunana. Moal pundung. Moal ambek. Moal mahanan. Mungkin bae. Dek ngaji lila dek sakeudeunge dari amplop mah ku panitia geus diempet-empet. Geus tu di dieu. Punten ah heureuy. Siap.
Assalamualaikum. Nah, tadi jawab. Kecil, non. Pada salam na pondok. Cing ada orang tambahkan resep salam teh nu pondok nu panjang. Cing ada ibu-ibu resep nu pondok nu panjang. Nu panjang. Cing orang coba heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener berarti ibu-ibu tambahkan mah resep anu panj anu jiga salak nah salaki gusti nu agung nu panjang salaki naon si Oco cing urang cobaan salaki nu jelas da teu buntutan salaki panjang oh panjang carita meureun kitu. Oh panjang etana, oh irungna etana teh. Daun salam, daun ganas, anu ngajawab salam hutangna cing lalunas. Amin, nu tengah menit tarik-tarik teh. Beda, nu sok nganyu ka Bang Emok mah pang tarikna. Aya di dieu aya. Oh eta teh Eco. Titah pangaosan mah, mangga ibu-ibu diantos pangaosanana eueuh. Nah di pas Bang Emok mangga darongkap der teh teu di geroan ge daratang panghelana. Aya nu kitu aya? Aya. Mana jelema mana? Oh nu teu aya alhamdulillah bar kitu mah. Balalageur. Hooh nganyu ka Bang Emok, nganyu ka Bang Keliling. Ari bebeja ka salah kitara. Kitu eta teh teu sopan nya. Sakali deui ah. Ya mudah-mudahan nu ngajawab salam cing janten jalmi ahli surga urang kalina disoleh tur solehahkeun mudah-mudahan kampung tambakan mudah-mudahan cing janten kampung anu penuh kaberkahan amin ya Allah ya Robbal sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd qallallahu ta'ala fi kitabil qur'anil karim a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah al-ayah faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liutammima makarimal ahlak faqala al-ulama sah imam al-ghazali wa min alamati hubillahi hubul qur'an wa min alamati hubul qur'an hubur rasul wa min alamati hubur rasul hubus sunnah wa min alamati hubus sunnah bugdu dunia wa min alamati bugdu dunia hubul akhirah wa min alamati hubul akhirah hibdu nafsi hormatin simabdi para alim ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, wala asatidah tina iya kampung mudah-mudahan singsara rehat sadayana para ulama, para ajengan, para ustad anu hapunten tetiasa disebatkan satu persatu. Oke, anu kusimam di dipihormat aparatur pemerintahan desa setempat desa tambakan leres dikawit bapak lurah mudah-mudahan cing sehat dalam mengembangkan amanah ieu mudah-mudahan ku Allah dijantenkeun jalmi anu mulia cing tiasa memegang amanah sareng dipikah cinta ku masyarakatna. Oke, tehila bapak RW aya we aduh dikaseurieun Bapak RW teh mudah-mudahan Bapak RW cing sehat. Dugikeun tadi duka geumpeur dukana dek sambutan tepikin ka tibalik. Aduh. Sugan teh Pak RW teh tadi teh dek nangis, jangan mengeluarkan air mata. Heuris anu dek ceurik cing. Pak RW cing sehat. Cing namah rizkina.
cing nambah putrana, cing nambah istrina. Ikasyarian Bapak RWT ya mah. Mana Bapak RWT kurang jelas? Oh eta Gusti nu agung meni kasep-kasep teuing. Ieu tos aga sepuh Pak RW kasepna kalintang luar biasa. Cigana keur ngorana jiga artis. Jiga ieu Sahrul Gunawan. Pak RW cing sehat. Bapak RT teh aya teh. Itu tuh Gusti. Mana-mana ngacung-ngacung. Aduh, RT sabar hiji. RT 8. Mana-mana cing cobi. Wah, luar biasa Bapak RT ke ka kamera heula, dadah heula ka kamera. Duh. Bapak RT cing sehat. Nah, RT Didi mah kararasep. Meni juga si boy. Asli. Pak RT di kajauhan jiga Aliando, di kadeketan jiga Ali Agrem. Aduh Bapak RT cing sehat RT. Oke teh hilap kasepuh Sim Abdi kersana Pak Haji Wawan. Mudah-mudahan Pak Haji cing sehat. Kepuk tangan dulu buat Pak Haji Wawan. Nyaan teu ka Pak Haji Wawan? Nyaan teu? Sok mere tara. Pokoknya gitu. Abi nitip ge ka orang Tambakan, abdi gaduh sepuh di dieu pangrasa Pak Haji Wawan mudah-mudahan cing sehat. Sagala rupina aktivitasna dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge teu hilap ka panitia, ketua panitia sareng reng-rengan mudah-mudahan cing sarehat. Bapak Hancip, ayah Hancip. Cing sehat we Hancip, pokona mah orang Tambakan cing sare. Amin ya Allah ya Robbal. Bu, aya nu kah aya nu eueuh teh kumaha yeuh. Geus abi kompak orang Tambakan lamun ceuk abi bu, jawabna hay. Bu. Bu. Aduh. Orang Tambakan daharna jeung asing dengkleng meni ustad hay. Alhamdulillah abdi tiasa silaturahmi di kampung, mudah-mudahan di kampung penuh keberkahan. Tadi jadwal kahiji abdi di Lembang, jadwal kadua ayeuna teras ka Tambakan, jadwal katilu bade teras ka Bekasi. Tapi moal datang ka Bekasi mah dawuh nu ngondang, heuna naonan ka ditung bisi jauh-jauh. Insyaallah kaping 7 Desember abdi sareng Pak Haji Wawan bade angkat ka Malaysia pidoana di sadayana. Bade naon Pak Ustad? Bade menghadiri sunatan, acara sunatan Upin jeung Ipin. Pak Haji orang ke Malaysia sengoreng Upin jeung Ipin teh can di sunatan. Mudah-mudahan sadayana. Insyaallah pangitan abdi enjing pada teras ka Garut duka kunaon ieu teh sibuk-sibuk teuing sapoe 2 sapoe 3 mudah-mudahan cing sehat abdina. Matak ustad nage leuleus bantuan cing kompak tolong bantu ya bim salah bin jadi apa. Aduh matak ustad nage leuleus. Lamun leuleus teh kudu dibere susu sumangat. Najik dik susu. Sumangat. Astagfirullahaladzim. Abi mah da aslina. Ustad leuleus susu manya. Ece abdi mah aslina teh tiasa nyebatkeun susu. Heuh kapaksa. Dari susu mah kasar. Ari lemesna susu naon? Astagfirullahaladzim. Nenen. Aduh orang kade isuk bageto jik ujang ka warung pang meulikeun kopi. Aduh eta dak leutik pang tarikna eta ngertieun siga. Aduh neseseurian wae orang dieu mah. Tapi teu nanaon kitang urang teh kudu loba sedekah seuri-seuri teh
Aduh, siap bantosannya supados teu cepeting. Siap. Sebagai untaian kata yang pertama, puji berserta syukur yang tak pernah luntur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Ghafur, yang mana rahmat dan karunia-Nya yang selalu tercucur bagaikan air yang man, yang mana Allah sangat menyukai kepada hamba-hamba-Nya yang bersyukur, apalagi yang tapa. Tetapi sebaliknya Allah sangat membenci kepada hamba-hamba-Nya yang kufur, apalagi yang taka, yang kerjanya makan minum ti, malas bekerja alias ngang, banyak bicara alias tumpur. Ketika orang ini diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan uang yang berlipat li, rumah berting, mobil mengki, istri yang cantik memikat tidak cukup satu, bahkan sampai aduh kumaha ibu, satu juta pami carogena gaduh istri opat, bapak-bapak sekali di ibu satu juta, bapak-bapak satu juta. Kemudian dia diangkat menjadi seorang camat, kemudian dia diangkat menjadi seorang pejabat, tetapi sayang seribu sayang dia lupa melaksanakan sholat, kemudian mati masuk liang lahat dicabut oleh malaikat hingga hari kiamat. Naudzubillah summa naudzubillahi min. Sebagai untaian kata yang kedua, selawat berbingkai salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada baginda tercinta, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad, kepada keluargana, para sahabatna, tabiin, tabi'ana, mujahidin, mujahidana, oge tehilap ka orang sadayana salaku umatna nu insyaallah ngeunan pada ajaranana. Amin ya Allah ya Robbal, amin ya Allah ya Robbal. Bu ya, bu bubu darumasa urang mah jelema teh gede do. Komo ibu-ibu tukang ngomongkeun ba kabeukina eta teh tatangga meuli termos kurang nu ngagolakna. Tatangga meuli motor der teh pajarkeun teh eceu-eceu apal teh das eta meuli motor teh kamari teh nganyu ka BRI. Urang mah apal. Urang mah balanja ka warung meuli jangjang hayam satengah kilo, meuli jengkol satengah kilo, ngecebrekna 2 kilo satengah. Awewe tanu kitu teh. Osok osok tara di diri mah cigana moal. Moal jauh beda. Darumasa urang taya tadi loba dosa. Komo ibu-ibu tukang ngomongkeun batur. Komo ayeuna mah usum salah kita ngaheureuyan para aya. Astagfirullahaladzim. Loba ayeuna mah salah kita ngaheureuyan budak SM. Jeung SM. Aduh aya ngaheureuyan budak SMA. Ece, lamun boga salaki ngaheuleuyan budak SMA teu kudu ngamak cek abdi mah. Nah, pas teu kudu ngamak, buru-buru isuk-isuk ece angkat ka pasar jalan cagak meuli baju SMA. Pakekeun. Aduh. Darumasa urang mah jelema teh asa pangbeunghar, asa pangalus, asa pang bener, asa pang kasep, cing bantuan atuh cing kompak, pang kasep, asa pang geulis, padahal mah goreng pa biasana nu gendut mah gede hi hilap lin hitut jig ga hitut teh hilap gitu. Awas ya urang keur pangajian teh urang teh ulah loba hi hilap hitut we jeung hitut cenah. Sigana urang di dieu teh urang teh kudunya uih di dieu teh kudunya nak hi hidayah euceuk. Eta geus hitut-hitut deui, geus we ganti lah ayeuna mah PRW yeuh karan kampung teh ulah kampung tambakan da beki hitut. Janten kampung bekok colok. Da beki hitut. Henteu punten ah heureuy. Tapi euceuk hitut teh mangrupakeun kenikmatan yang luar biasanya. Laras teh sok sampe mae ngaji urang bahas heula hitut. Cing ari hitut talaki jeung awewe gedean mana? Hah? Hitut lalaki jeung awewe gedean? Cek abdi mah gedean lalaki. Napa Ustaz bet gedean lalaki? Soalna lalaki mah aya mikan.
eh itu awewe jeung lalaki gedean mana? Nya lalaki. Naon? Lalaki mah ayamik. Sok ece bayangkeun baheula keur nalika bobogohan can kawin kana ayeuna jadi indung bapana ayeuna sok ece bapa. Bapa baheula keur anyar eta samemeh kawin, samemeh rumah tangga. Dar bapa teh apel meureun kana jadi ayeuna bojo teh datang. Bari mawa naon cing martabak. Barang datang eta teh ku mitohana teh di suguhan bui celemu. Jeung seblak ceker. Nya punggung ngerecek beteng. Ari keur bobogohan mah hitupnya di empet-empet. Oh daerah keur bobogohan. Dar teh ceuk kabogohna aa entut. Muun. Meni aung. Kerbobogohan, kerbobogohan. Coba nges rumah tangga. Ayah kesini, mamah kesini. Ada apa ayah? Ayah mempunyai kado yang sangat besar. Lompat apa majikan anak? Lompat di tengah imah. Ayah naon. Pas nyampak ada getan. Lebok usia. Sok tepikin nges kawin boga budak dua mah. Hitupnya di bat bret brot. Betul tuh. Sok siya sahata. Kerbobogohan mah eta tita jong duduk gelis kunaon bebek coba ari geus muga budak dua tita jong langsung ari sia teu neuleuh si jadek tuh betul teu mata kurang sadayana ku memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kurang sadayana kalebet janten jalmi nu takwa sareng memperobah akhlakna amin ya Allah ya Rabbal bu urang teh sedang memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan doa urang diijabah amin. Sagala rupi pamaksadan ku Allah diijabah dikabulkeun sagala pamaksadan urang amin ya Allah ya Rabbal. Tadi teh urang rumasa gede dosa nya. Mudah-mudahan ayeuna ku memperingati Maulid Nabi kampung ieu cing janten kampung anu pinu kaberkahan. Ibu perlu kurang ketahui nalika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika dilahirkeun ka muka bumi ieu eta sepertiga kota Mekah naon bergoncangnya luar biasa karena akan ada datang manusia yang mulia. Matak urang memperingati Maulid Nabi teh urang teh naon cing kudu mencontoh akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi da ditingali-tingali teh urang mah jauh jeung nyontoh akhlak baginda Nabi betul teu sok keur pasea manggil ka salaki naon urang so ker pasea jeung pesalaki pamajikan sok kaluar kata-kata kasar osok tara yakin matakna ya kanjeng nabi mah dugikeun ka ibu eta ka istrina ya humairah wahai pipi kemerah-merahan ari urang mah ya suaidah wahai pipi kehitam geuneuk-geuneukan. Hada kudu gaul urang teh kudu romantis ya kudu mencontoh akhlak baginda Nabi. Panggilan ge kudu ngeunakeun. Ayah jeung bun. Sakali dia ayah jeung bun. Mami jeung pa. Aduh. Ayang jeung be. Aduh. Kosok tara ibu. Kudu ayang jeung bebe batuh be gaul. Ayang mau ikut ka mana? Ka kebon. Mau apa? Dek macul. Kudu kitu. Kudu enakeun. Hayang hayang basa Arabna umi jeung abi. Lain ieu mah pasea we pasea jeung salaki pamajikan teh. Rumah tangga jeung mana oh kamajuan? Heeh hayang maju mana kalau buntu ka jalan cagak seteh teh. Gitu. Matak ibu ya bapak nalika urang memperingati Maulid Nabi mudah-mudahan urang sadayana tiasa mencontoh akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi hoyong teu urang mencapai surgana Allah hoyong teu urang angkat umroh tapi tecan angkat ngeus daftar encan hayang doana sok ikuti abi bismillahirrahmanirrahim cik kompak sok geherani mah cing kompak
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jual tanahna. Heeh, sok yakin. Aja Pak Ustadz abdi da can daftar. Matakna nalika ayeuna urang dinten Jumat hayang mencapai derajatna umroh sarua jeung mencium hajar aswad, tiap dinten Jumat urang kudu nyium kening salaki. Sok Ibu, sok tara. Ada era loba dosa. Sok jujur. Sok pernah teu urang patetep-tetep samenit ning salaki jeung pamajikan tep. Yakin da eta teh sok pasea. Ibu, matakna pas poe Jumat ye. Dangdan cing geulis. Lain ieu ieu mah ibu-ibu cing jawab teu orang di dieu. Ari ibu-ibu geulis keur di imah atawa di kaondangan? Ondangan. Berarti salakina mah angrek ka bagian bau kelekna. Eta kali kaondangan mah tepi ke noncing make lipen Ines nu rasa stroberi. Eta sifat disidau hayang hideung kumehong blek ka dieu. Tepikeun make naon krim siang dan krim malam. Dibukakeun mah angeun singkayoan. Poe Jumat teh kudu geulis Ibu, ieu kudu geulis make baju Elzata nu pangalusna. Make tiung denai. Anu mahal. Atau tuh boga tiung denai mah make gelombang cinta teh sakali geblus tah kitu tah. Tiap dinten Jumat ibu-ibu cicing hareupeun lawang panto. Dangdan cing geulis. Nalika salaki balik Jumatan ditingali ku urang teh tah. Salaki datang. Salaki datang buru-buru dangdan tang dangdan geulis langsung urang bari ngalagu India. Tujedeka toe jana sanem. Eta di kajauan salakina. Anjir kunaon pamajikan aing sih. Eling sih eling. Lempang salakina dari eta pamajikan anak oco beki di beki tari. Ya rahota ebibana sanem. Datang salakina. Lamun urang hayang mencapai umroh, mencapai derajatna umroh, pas begitu datang salaki, buru-buru. Cium keningna. Osok tara. Heudah era boga dosa. Datang salaki buru-buru, gebuk langsung ieu, yakin. Salakina nu teu ngajina, eling sia nanaonan, eling. Geus muludang teh teu eucreuk. Panggil ajengan. Pas nalika ieu tah dek nyium teh eceuk yeuh make lipen Enes rasa stroberi lain ieu mah dek nyium salaki ngopi seblak nyenyerang atuh puguh datang salaki langsung tadi bari lagu India tu jedeka toe jana sana salalalala salalalala gitu. Siap. Tu jedeka toe jana sana. Ya rahota ebibana sana. Orang tambahkan pas lakina datang salalalala. Eta heran cenah pamajikan aing jadi kunaon. Aneh pamajikan dangdan teh. Jam 12 kaondangan teh. Ngeus dangdan. Pas datang jol dicium, ngeus dicium jol salalalala. Eta salakina amak-amekan euceuk. Teu balik sia nanaonna jiga nu gelo. Dar teh pamajikanana nyeri hate, dar teh langsung ngeus aing ngeus dangdan. Derte dihina nu gelo diuk tungtung nama pamajikan anak. Ibu-ibu ayeuna tea atuh serba gaul. Langsung update status. Aing boga salah kitu pika keheuleun. Aing dangdan diamekan. Teu dangdan teu diamekan. Derte langsung nyanyi eta pamajikan nyanyi deui pas sorangan teh. Kini sendiri di sini
carimu tak tahu di mana. Salah itu. Ting mun kudu dikodeuan wae. Iya abdi teh kan panangan abdi teh jeriken. Nan jeriken naon? Hah? Kompan eta teh naon? Sok, siap. Pamajikan nangis dihina langsung. Kini sendiri di sini mencarimu tak tahu di mana. Semoga tenang kau di sana selamanya. Pang macuna salah. Kudu kitu eta barang geus nyanyi. Darah salakina teh langsung ningali bener aing nya ka pamajikan. Aku batur mau pamajikan aing teh dipupuji meskipun kremek ge. Hoda eceul mah sok tara adil, kaondangan sagala rupa ditapelkeun ari di imah ari buuk ditalian ku kabel. Calana bolong. Kudunya matak eta salakina derte langsung. Sanggeusna awewena pamajikanna ceurik derte langsung. Aing mah eleh geleng kudu nyanyi da kudu gaul. Langsung terimalah lagu ini dari orang biasa. Tapi cintaku padamu luar biasa. Aku tak punya kuota. Aku tak punya pulsa. Yang ku punyalah hanyalah hati yang setia tulus padamu. Eta salah pamajikanna. Bebek kadieu. Bebek. Der kieu ke salalalah cagar. Matakna naon cing kudu kitu. Lain mah rumah tangga jeung mana kamajuan heuh cing. Ngalikeun batur mah imana teh geus minimalis anger wae urang mah bilik kinis. Batur geus boga parabola anger wae urang mah paraseuneu. Yeuh salaki dengikeun nya kudunya kanu jadi awe. Cing kompak kudunya jadi kanu jadi. Sekali deui kudunya kanu jadi. Wewe. Resep ari ngajar dak TK teh sok nurut. Naon kudunya awewe? Sabab eta awewe dimulyakeunana luar biasa. Dugikeun tinu Al-Qur'an di luar biasa keun awewe derajatna ge. Dugikeun Indonesia dibikeunna kana awewe Pak Haji. Sok coba ayeuna Indonesia dibikeunna ka sa ka awewe. Coba. Ibu Pertiwi lain Bapak Pertiwi, betul. Jakarta dibikeunna ka saha? Ka ibu-ibu. Ibu kota lain bapak kota. Subang dibikeunna ka saha? Ka ibu-ibu, bupati lain papati. Termasuk tinu anggota tubuh urang beakna ku awewe. Indung suku ibu awewe, tepas suku teu bapa suku. Lanjut ka luhur, bitis ibi henteu mang entis. Betul. Oh, inaminan mang entis kan ibi awewe ngalikeun. Lanjut kalur bu. Bujur lain pajur. Lanjut ka dieu bujal. Ye ceuk belah dieu watir teu katempo ye bu. Bujal lain pajal. Ka dieu buuk lain pauk. Kanap mata emak ngalikeun awewe. Kahanap biwir ibi termasuk katuangan beakeunana ku ibu-ibu ngalikeun bubur ibu bugis ibu awewe ngalikeun burayot heeh ngalikeun ibu-ibu kene mi ayam umi awewe teu baso mba awewe han aya hiji kalalaki papais. Aduh. Allahumma shalli wa sallim wa barik.
metek urang teh kudunya akan jadi awe. Ku memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan akhlak urang cingsai nu tadina awon janten sa, nu tadina goreng adat janten bag, nu tadina osok sosorongot ayeuna mah jadi lembah lem. Siap. Kareka hiji tah mencontoh akhlak baginda Nabi. Tong jauh-jauh lah tong pembahasan nu hararese. Ayeuna kitu we lah, ayeuna kudu mencontoh akhlak baginda Nabi. Siap teu? Kalau kebaikan bilang yes, kalau kejelekan bilang no. Siap. Muludan. Muludan. Teu muludan. Henteu. Kaberan. Kasayan bilang yes, kagorengan bilang no. Sekali muludan. Teu muludan. Salat berjamaah. Bari eueuhan. Anu adan eta, anu komat, nu jadi imam, nu jadi makmum, saliki eucil kemana? Lamun salaki ayeuna teu salat berjamaah mukenaan, berarti lamun salaki teu salat ka masjid keur meneng teteh. Betul teu? Siap sekali lagi. Yes bilang no ya, kebaikan bilang yes, kejelekan bilang no. Salat berjamaah. Tesolat, solawatan, tesolawatan, salaki bager, salaki goreng adat, pamajikan cerewet, yes. Ayainu yes, ayainu berarti tamu tukang ngamakan salakina. Pantesan salakina teh begang. Hodip amakan wae, cigana eta lamun hate salaki di rongsen. Hate salaki di rongsen, anu pangling pak pesper. Tika dibuka, tep banget mamajikan aku jadi. Siap sekali deh, ya. Salaki soleh, salaki mere duit sabulan 10 juta. Pamajikan dangdan wae. Pak RW yes atau no? Narkoba, bala-bala. Aduh. Wanita soleha. Wanita goreng adat. Geus ayeuna mah urang bagi dua, beti geus teh dina kitu mah beti lieur. Bapak-bapak jempe ayeuna ibu-ibu heula. Cing, bapak-bapak jempe. Siap. Bapak-bapak, ibu-ibu heula. Salaki soleh. Salaki pedit. Pamajikan dangdan wae. Dengekeun tah. Matakna kudu dibere. Dibere keur eta tah. Make up. Salaki sabulan mere 10 juta. Salaki goreng adat. Muludan. Salat berjamaah. Teu salat. Ngomongkeun batur. Budak soleh tur soleha. Weh, siap, kepuk tangan buat ibu-ibu. Ayeuna bapak-bapak. Siap bapak? Siap, kudu pang tarikna. Muludan. Wah, mantap. Salat berjamaah. Catet malaikat. Lamun ieu teu ka masjid, pang nyintreukeun. Kan aya eta teh nu ka masjid sataun sakali. Aya keur lebaran ukur eta yakin lamun sajadah bisa ngomong pas manehna dikuburkeun, disolatkeun di masjid. We eta mang ka mana wae. Yakin tah ngomongna kitu. Bapak-bapak siap yes no? Oke, muludan geus bieunnya. Kemudian ayeuna pamajikan cerewet. No, dengekeun. Pamajikan goreng adat. Pamajikan loba ngomong. Pamajikan soleha. Yes. Narkoba. Bala-bala. Parawan. Parawan yes. Nini, nini.
Pas ditanya parawan, yes, ini, ih, no. Cing sakali ini yang ngadengin bapak parawan. Nini. Randa. Hokeun bayar di randa kolot, eren randa ngora mah. Tadi abing sedinga. Cek Pak Haji teh, Pak Ustad. Tenang Pak Ustad ke diberi parawan. Wah, mana ke pokona mah aya. Derek teh anu maca selawat ngabring. Tah Pak Ustad kok milih hiji. Nuhun Pak Haji abdi palaweur. Pamit pas engke nikah bisi ngaleut susu ka laduarsa. Karek leguk isuk kaget terus jengker. Pas dicek ka dokter, Anda meminum susu ka laduarsa. Aduh, geus jam 11. Jam 11 geuningan. Hah? Ngobrol. Masih betah? Abi menangis teu. Alhamdulillah abdi tiasa silaturahmi karek poin ka hiji ibu ieu teh. Sedangkan aya 10 ieu teh. Siap ngaosna duging ka tabu 11. Jam 12. Jam 1. Jam 2. Jam 3. Modaran uing sakalian teh. Dek nyiksa dek ngondang. Dek nyiksa cenah ieu mah yeuh. Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, makanya apa kalau kita mencontoh akhlak baginda Nabi bakal indah. Karena apa? Karena di hati kita ada keimanan dan ketakwaan. Tujuan Rasul dilahirkan ke muka bumi ini apa? Sebagai penyempurna akhlak mulia. Matak urang kudu anocing, kudu janten mencontoh akhlak baginda Nabi. Ulah pika pasian wae. Saentosna urang memperingati Maulid Nabi, matak mudah-mudahan urang sadayana caroge jeung istrina mudah-mudahan cing janten keluarga nu sakinah mawaddah warohmah. Ulah loba pasea. Matak lamun ayeuna hubungan romantis bakal beunghar. Rumah tangga teh hoyong teu beunghar. Hoyong doana. Sok atuh mun hoyong mah ikuti abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa. Balig maqasidana. Ibu-ibu yang beunghar henteu. Sok cing kompak. Ya Rabbi bil Mustafa. Balig maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Satukan hijikun, satukan siap. Ya Rabbi bil balik waghfir ya wa. Hayang doana. Angkat tangannya. Amin kencing tari. Hadirkan hati orang. Ya Allah nu maha benghar. Pasihan arto samilyan. Maksudna keur buyur bayang loba hutang can kabayang. Cocok ibu bapak-bapak sakali di ya Rab balik waghfir ya wa. Hayang didoana angkat tangana di ya Allah nu maha agung pasihan arto sakarung. Maksudna keur muka warung sesana keur modal nyandung. Ibu-ibu cocok. Bapak-bapak. Ibu-ibu no yes. Bapak-bapak. Samentawis abi ngiringan heula ka bapak-bapak.
Amin ya Allah ya Robbal. Amin ya Allah ya Robbal. Nuka dua, orang memperingati Maulid Nabi. Nuka dua, kenapa? Maulid Nabi ketika baginda Nabi dilahirkan ke muka bumi, iya tadi teh begoncangnya luar biasa. Bangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam noncing sebagai khotaman nabiin, sebagai penutup para nabi. Matak lamun di dia aya nu ngaku-ngaku nabi, ulah dipercaya eta teh palsu atau ngabo. Matak aya tahun 2008 aya di Bekasi pangresa anu ngaku-ngaku nabi ngaranana Nacing Ahmad Musodeh. Nu leuwih parahna deui di Jakarta aya nu ngaku-ngaku malaikat Jibril. Leuwih parah ngalana teh Lia Eden, pernah ngadangu teu? Dia memprediksi bahwasannya kiamat akan terjadi tanggal 12 bulan 12 2012. Entok nak 2011 manena modar teulah. Derte aya nu leuwih parah deui di Kalimantan, tukang cukur ngaranana teh Tukimin, ngaku-ngaku nabi. Cing lamun shalawatan nabina Tukimin ngeunaheun teu? Sok lamun ayeuna nabina ngaran nabina Kanjeng Nabi Muhammad sok urang shalawatan heula. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah Muhammad Selena. Muhammad ibni Abdillah. Muhammad ibni Abdillah. Muhammad sadana. Ya Rasulullah, ya Habib, ya Rasulullah, ya Habib Muhammad Muhammad ibni Abdillah. Muhammad ibni Abdillah. Muhammad ibni Abdillah. Raosan teu paminamina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cing ayeuna lamun nabina ngaranana Tukimin. Ya Rasulullah serena. Ya Abi Tuki. Sok sakali di sakali di. Ya Rasulullah, ya Habiballah Tuk. Ngeunaheun teu? Anu leuwih parah deui kamari orang ujung berung ngaku-ngaku nabi ngaranana Asep. Aya di dieu ngaranana Asep. Oh eta. Aduh punten pangresa itu mah di Bandung, di Bandung. Di Bandung hapura sugan teh ngaran. Oh kitu. Iya kitu. Sanes sok ayeuna lamun shalawatan ngaranana nabina Asep ngeunaheun henteu. Ya Rasulullah, ya Habiballah Asep. Ah! Jangan dipercaya, jangan dipercaya ibu-ibu. Macakna nacing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan ke muka bumi sebagai khataman nabiin, penutup para nabi yang lainnya. Gitu. Matak naon cing urang teh kudu mikat cinta ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Naon tanda-tandana cinta? Wa min alamati hubillahi hubul Quran. Wa min alamati hubul Quran hubur rasul tah. Tanda-tanda cinta ka Rasul naon? Wa min alamati hubur rasul hubus sunnah. Tanda-tanda cinta kita kepada nabi yaitu mencintai sunnah nabi. Masjid alhamdulillah tos sae, tinggal saenya. Basa abi ngalewat ka dieu mah aduh nya masih Pak ieu alhamdulillah. Hatur nuhun Pak Haji. Mudah-mudahan tepuk tangan buat Pak Haji Wawan. Cing sehat Pak Haji. Nu utamina mah masjid geus alus eta nu ngeusianana kudu leuwih alus. Lain ieu masjid geus alus, salat subuh teh dua jajar bener. Heeh, makmum teh imam hiji sajadah we. Heeh, tadi kudu berjamaah datang. Lain ieu mah tong kudu jadi jiga supir, jadi angkot atuh.
kumaha supir ieu mah yeuh kudu cek batur hayu hayu kakara urang kuduna cing kudu bagian nyetirna kabehna kudu bisa eueuh hiji aya kader-kader kitu matak insyaallah kampung akan berkah karena banyak kader-kader amin ya Allah ya robbal soalna ayeuna naon abi ngeri ningali kegiatan ayeuna budak ngora magrib lain asup ka masjid tapi ieu mah cing main game online tibatan asup ka masjid ayeuna mah naon cing cicing nonton TV nonton Upin jeung Ipin sarwana kolot nage ngiluan betul teu tapi kan ieu mah Gusti ya Allah mudah-mudahan ieu di patempatan masjid cing berkah ku pinuh salaki teh matak ieu lamun urang hayang ngabogaan budang kali nu saleh tur salehah urangna kudu saleh bin saleh mudah-mudahan urang sadayana kalebet janten jalmi nu takwa amin ya Allah ya robbal naon tadi sunah teh urang memperingati maulid nabi ieu teh naon cing bukti urang cinta ka baginda nabi cinta teka nabi cinta teka abdi paduli tengahnya dan itu abdi kasep goreng bu kasepan mana jusa laki ucu oh nu tadi teh Hajar Aswad batu hitam kan kebetulan salakin teh hidup pokoknya mah poe Jumat ibu nyanyi India jusa lalalala oke okay. Cing urang salawatan heula. Rokat alaina. Wes mantap. Han sakit tungkul. Apalnya sakit tungkul, Cek? Sok lanjutkeun. Gusti nu agung, cing Al-Qur'an. Salawatan geus mentok. Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ibadu rahmanil ladina yamsu Allah jawab jawab ucuk cing aina bapak-bapak ibu-ibu jempet bismillahirrahmanirrahim qul huwallah lus pinter salaki pinter cing awewe wa in kuntum fi raibin Allah Bapak Inna a'tayna Terus Pinter salaki ucuk Cing ayeuna ibu-ibu pedah ponok Cing ayeuna ibu-ibu nu ponok siap Bismillahirrahmanirrahim Toha Gusti ibu-ibu solawatan mentok ngaji Al-Quran elehku bapak-bapak ibu-ibu cing ayeuna ibu-ibu kemana aduh ku harus mencari kekasih tak tahu lama tak datang ke kemana ku harus mencari kekasih tahu lama datang ke rumah kesana kemari membawa alamat Pak Haji aneh Pak Haji solawatan ngabugeg kita ngaji Al-Quran masih balem kene Allah pas kita ngelagu dangdut aduh panghelana Gusti ini orang tambahkan ibu-ibu aduh
kalakuan si Uci. Oh. Ya Allah. Lai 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 panggil aku. Ustad gitu jablay jablay. Sopan teuing raing. Aduh, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ibu-ibu di dia. Aduh, ya Allah. Ibu. Bu. Tong elaku bapak-bapak atuh. Cing sekali selawatan tong pas lagu dangdut meni ieukeun. Ya oh, ya oh eta ya oh, ya oh. Bisa. Aduh. Salawat daun puspa. Langsung. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Salatullah salamullah ala Toha. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallim, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallim. Ya. Kudu diiglan bari disawer. Bapak ngajat mangga ka payun. Aduh eselayau. Imadah henteu disawer ge henteu. Timpa. Ari kalayu ka silayung ka uding gejos mah tepikeun marudul. Ima budak solawatan ge can dibere nanaon. Dibere cai ieu teh oh ieu tah. Ieu namina cai naon? Cai mur. Murah gitu tah. Abi teh dipajarkeun gering. Cek ustad, cek dokter teh, Pak Ustad harus minum banyak air putih. Ustad itu keur sakit. Berarti aing teh digana keur gering ayeuna ge. Keun bae. Licik di dinya mah aya bolu ketan hideung. Aya kiripik. Bala-bala, cikopi, jeruk, snek, ududna ayah sampurna, kosong, energen, aduh tampi heula, bismillah.
Henteu amis. Teu amis. Teu amis. Ari tadi ustad teh leuleus kudu beres susu sumanget tadi teh susu bari eueuh. Keun bae. Panitia ulah dianggap heureuy. Ulah dianggap heureuy sok era ieu. Ya. Urang kudu nanu kadua teh tadi cenah nabi teh sebagai khatamun nabiyyin urang teh kudu cinta sunah-sunah nabi. Resep berjamaah infak sodako segala rupina ku Allah bakal dijaminkan eta jalmi bakal ahli surga komo resep berjuang di jalan Allah mah. Maka nanu ingat infakkan hartana sebagian hartana ker memperingati maulid nabi eta engkin bakal samperan urang di yaumul kiamah eta bakal jadi kendaraan urang engke tembusna ka surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Lantaran ayah ini sahabat di Rasul bertanya kepada Rasul sahabat kullu cek Rasul kia kullu ummati yadurunal jannah seluruh umatku akan masuk surga ila man aba kecuali orang yang enggan. Lalu sahabat bertanya pada Rasul man aba ya Rasul sahan enggan tersebut eh. Lalu Rasul menjawab dengan tegas waman ato ani pakot aba dan barang siapa yang mengikuti yang tidak mengikuti pajaranku dia dikatakan orang yang enggan. Waman atau anipakud halal jannah dan barang siapa yang mengikuti ajaranku dia dikatakan sebagai ahli surga. Mudah-mudahan orang sadayana lebet ke surga. Hayong lebet ke surga. Sok atuh supagetonya. Sok we atuh ya Pak RW. Bisi Pak RW dek pangheulana abdi paneuri sok. Bisi abdi dek paneuri Pak RW pangheulana tenang naon. So gitu masih betah Pak RW betah di alam dunia masih betah alhamdulillah mudah-mudahan Pak RW ngajalankeun ieu amanah ieu kampung mudah-mudahan cing sehat amin ya Allah ya Rabbal ku Allah bakal diganjarkan sebagai ahli surga luar biasa. Sarang abdi pesen ya ka warga masyarakat khususna ka pemuda-pemudi sarang urang kali tolong ayeuna kalian nocing kudu pinuhan masjid sababna nocing warojulun kolbuhu mu'alakun pil masajidi tujuh golongan anu bakal diselamatkan ku Allah dimana pada hari itu tidak ada naon kecuali naungan ini salah satunya adalah warojulun kolbuhu mu'alakun pil masajid seorang pemuda yang hatinya terikat kepada masjid-masjid jadi ayah pemudaan itu soka masjid darah tapi orang ke masjid aja lain minta duit ker kuota wae ka inungna gitu. Betul tuh. Pinuhan masjid. Ah. Aduh ya Allah, mudah-mudahan di kampung Cipinu kaberkahan. Lain ieu mah der teh naon cing, main ayeuna mah motor ugal-ugalan geuning udah ka inungna. Der teh nyokot motor. Usum budak ayeuna mah naon cing mabok ibu di Bandung usumna mabok budak ngora teh kararieu ye lain ka maras cing der teh budak mabok can amis budak ngabok pemuda ye heuh kan berhubung da ibit mok kudu ngabit mok ibu-ibu apal teh beatbox beatbox teh musik melalui mu lain anu haranapeun bujal pa ustad ari beatbox teh haranapeun bujal lain eta mah ba baok-baok eta budak mabok lep lek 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 der teh geus lek lek asup kana perut der teh langsung kan eta teh jantung teh berdebar tungtungna pas geus mabok manehanna naon naik motor ugal-ugalan ngaran-ngaran geus mabok ningali tihang listrik ge jiga ningali tahu der tungtung
kena tabrakan karena tidak beriman teh. Coba bayangkan ayeuna saudara-saudara orang di Palestina, Gusti Pak Haji dibombardirna ku lanatullah Israel lanatullah alai, budak keur cicing teu tuah teu dosa, anak-anak yang tidak dosa diberedel ku nacing ku senjata. Ditembak. Ngaluarkeun bom. Hancur. Ari urang ngaluarkeun. Oh itu. Anak-anak lagi belajar. Luar biasa di sana. Dar tedek belajar. Eta helikopter langsung menyamar. Sing horeng beak bensin. Pak Haji jadi era wing. Kosok. Jam 11. Eta barang geus di candi eusian bensin ge sing goreng aya kesne eusian heula saeutik cenah. Serba komentar wae. Bismillah. Henteu ngajeras jas dieu mah. Eta geus dieusian bensin saeutik bari lumayan. Bari teu amis oge. Dorte nocing eta bombardir terus-terusan. Eta helikopter bari ngaboman. Dugikeun ancur eta nocing. Anu tetuah teu dosa dugikeun ya Allah kalaparana nu leuwih sadisna eta ibu-ibu keur keureuneu dar teh ku Israel eta atuh ibu dilaan ieu na teh noci dilaan dibedel hirup-hirup ke dugikeun noci eta orokna diganti ku ucing anak-anak noci diculikan nu tetuah teu dosa nu paling kasihan usia balita eta dugikeun ka ditembak ya Allah. Mata kurang kudu bersyukur ayeuna di dieu. Urang mah dek salat tinggal salat. Eta dek salat ke Masjidil Aqsa, tempat yang dimuliakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pernah ngaimamam ketika mau melaksanakan Isra Mi'raj. Tapi ayeuna nu dek salat eta nauci tentara Israel ngajar-ajar dek nembakan. Hese nu keur salat dibantingan bahkan-bahkan masjid di lapang badminton. Nu ngeureuna. Urang kudu banyak bersyukur saudara-saudara urang ayeuna terus gempur di gempuran ku Israel di Palestina di Yerusalem. Tapi urang ayeuna enak kudu bersyukur mata kenaon cing memperieun urang teu bisa ka ditu doakeun ku urang pinuhan salat berjamaah di masjid. Siap. Nani leuleus. Siap. Pinuhan. Anak-anak yang tidak berdosa, anak kecil balita dibunuh. Orang tua dibunuh setiap harinya kurang lebih sekarang udah yang mati itu jutaan orang. Bertumpuran darah. Ingin mengganti eta nanti Masjidil Haram anu dulu enak Masjidil Aqsa. Ya Al-Aqsa Masjidil Aqsa. Eta anu begitu luar biasa anak baheula ka Rasul ketika badeng Isra Mi'raj angkat ka Sidratul Muntaha di dinya translate. Dar teh ayeuna ya Allah kulis Dionis lanatullah alai. Matak naucing abdi mah alim palaur ayeuna mah budak ayeuna tercampur ku pergaulan-pergaulan kota nu teu pararugu. Betul teu? Da ayeuna mah bingung nentukeun parawan eujeung teu parawan. Betul. Lamun ceuk pun guru mah kieu lamun ujang cenah lamun entah ngingalikeun parawan jeung henteu ya. Ciri-ciri parawan jeung henteu parawan gampang bawa ka kolam renang. Lamun pas ketika
guyang asup ka kolam renang parawan heula yeuh. Lamun pas dasana pss tah suara seprit parawan berarti tah. Ngajaras-jas parawan. Pas asup yeuh parabola. Parawan jebol ti heula. Gerusuk lok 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 jiga Coca-Cola. Gusti matak murang kali urang cing resep datang ka mas deketan deka ngaji tak jeng DKM. Pak DKM jadi guruna. Pak DKM cing sehat Pak DKM. Mana Pak DKM teh? Wah siap. Didi ayah majelis talim. Ayah. Aduh, aduh. Susu datang. Ari ari nyusu jeung kopi mah da kudu jeung rokok. Entong eta horeuy. Horeuy Pak Haji entong. Entong dianggap horeuy. Ngeus entong bungkus. Allahu Akbar. Itu ibu abi pesan ka sadayana ibu-ibu, murang kali cicing di masjid resepkeun pangajian di masjid. Rutinan ayah resepnya resep ayah dinten naon di dieu Rebo pasok seureun sabaraha ratus kopi nu duging kaluar geus naonna cing ari bapa-bapana sok ngaraos bapa-bapa engke mah pinuhan masjid ya pamajikan ya ibu-ibu ya. Lamun bapak-bapak nate berjamaah jeung tara ka masjid tong dibere jatah noelan mamah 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 cicing teu salat berjamaah koncikeun tah lawang panto teh kitu ya naon Pak RT hah Astagfirullah lagi. Ciga nama dijajarkeun kita parsel ini. Bala-balan. Nari orang di dia sok perhatian dia tadi itu. Cing urang cobian heula kenena. Nu di Pak RT. Bismillahirrahmanirrahim. Seurgeur kieu nenen teh nya. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ku kituna urang. Langsung jag-jag. Ku kituna urang sadayana setelah memperingati Maulid Nabi mudah-mudahan masjid cing marakmur. Seueur salat berjamaah, bapak-bapakna mudah-mudahan cing gertol ngaos ka masjid. Ibu-ibuna getol rutinan murang kalina sok di dieu ayakeun pangaosan. Aya di dieu murang kalina ngaraos. Aya cing istiqomah kudunya ah ka ustad jeung nyaah ka Pak RW jeung Pak RT sabab Pak RW mah luar biasa kalau kumaha ge urang teh butuh teh Pak RW butuh sok ayeuna aya pasea ayeuna di keluarga di kampung ayeuna panghuleuna geus laporan ka saheula ayeuna lamun ayeuna deur di ditu aya nu kagributan ka saha nu panghuleuna bakal dilapor panglaporan ka heula panghuleuna ka saha KRT jeung KR KRW lamun aya nu keureuneuh ka saha heula nya kabidan atuh jing KRT jeung KRW ribut KRW KRT nu pasea RW RT nu keureuneuh mah kabidan da teu miluan PRW mah jing nyalahkeun ka PRT bieu PRW. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli ala Muhammad. Serena ya Rabbi salli alaihi wa salli
Allahumma Allah ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma Allah ya Rabbi alaihi. Allahumma Allah ya Rabbi alaihi. Gusti ampunten sadaya dosa, Gusti ampunten sadaya celah, Gusti tebihkeun tina neraka sing janten jalmi surga. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma ala ya Rabbi alaihi. Gusti tutupan sadaya dosa, Gusti tutupan sadata celah, Gusti kentina neraka sinjan tenjalmi ahli surga. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi. Allahumma Allah ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan urang sadayana ku memperingati Maulid Nabi, urang sadayana janten jalmi anu robah nu tadina awon janten sae, janten akhlakna sae. Ibu-ibuna sadayana mudah-mudahan cing dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ibu canakeun kanggo ka bumi, ieu urang kudu selalu mempeng ayeuna masih terakhir ya, mungkin urang ya amalan ieu kanggo canakeun ka bumi. Lamun urang hayang sagala rupi dimudahkeun sareng urang ku Allah diberkahkeun, matakna urang kudu nocing, kudu ngawirid, kudu zikir. Naon cenah zikir urang? Kudu zikir. Lain tong pasea. Lamun pasea mah moal bener kana teh bakal sapatu butut buatan Bandung. Ulah cemerut bisi dican sepatu butut buatan ranca ekek. Ulah cemerut bisi dicak. Ah gitu. Mata kalak orang kudu sah say. Insyaallah mudah-mudahan orang sadayana kalbet janten jalmi ahli surga. Ibu amalkeun ka bumi, canakeun ka bumi. Urang kudu naon cing? Kudu zikir. Naon zikirna? Subhanallah wa bihamdi 100 kali.
Ya. Subhanallah wa bihamdihi sabaraha kali? Tah sadinten saungi. Bagus. Itu nacing pahalana luar biasa dijelaskeun eta tina kitab Bulgumarom bab zikir dan doa. Hadisnya sahih diriwayatkeun ku muttafaqun alaih. Kudu nacing subhanallah wa bihamdihi 100 kali. Siap. Tambihan hiji deui ku la ilaha illallah wahdahu la lahul walahul yuhyi wa huwa eta 10 kali. Cekap eta sama dengan urang membebaskan hamba saya. Naon ari hamba saya teh? Hamba belian. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngalaksanakeun. Amin ya Allah ya Rabbal. Insya insya. Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tekaraos waktos teh tos tabu 11 kurang 10 menit. Abdi tadi naik jam 8 langkung 5 menit. Teu karasa dek 2 jam. Masih betah kene ibu? Abdi mah da geus teu. Alhamdulillah tambahan ari ngaji mah kumaha pulsa. Abi pesan sadayana ka warga masyarakat kampung tambahkan mudah-mudahan ya ya kampung cing langkung berkah langkung maju pinuhan masjid ya mudah-mudahan palurah aya gerakan subuh berjamaah lah aya mudah-mudahan saya lah tah terus mangukeun jalan ka palurah ya nu kahiji naon cenah urang kudu contoh alak baginda Nabi alakna kudu sae nu tadina awon janten sa nu tadina popolotot janten lemalem. Nu kaduana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai khotaman nabiin, sebagai penutup para nabi, urang teh kudu mencintai sunah nabi. Seueur-seueur lah kitulah. Nu katiluna amalkeun tadi mudah-mudahan urang kali urang cing saleh terus saleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Urang ngadoa heula ka Gusti Allah, panginten Ibu, sata acan ditutup. Abdi Ustaz Fajri nyukeun hapunten panginten sagala rupi kalepatan. Alhamdulillah tiasa silaturahmi wasilana sareng Bapak Haji Wawan. Mudah-mudahan Bapak Haji Wawan cing sehat. Amin. Aya nu bade ngiring ka Lembang. Aya hayuh ka ditu. Abi asli di Lembang, abi kawit di Garut. Mung linghi di Lembang keun bae teu nanyakeun oge. Heeh keun bae atuh. Gitulah. Lamun sok wing ngaji teh kieu ibu. Abi mah sok di naon cing osok di yeukeun ku naon cing. Nanti sesudah sebelum ngadoa aya gelar sorban heula nya ibunya. Urang gelar sorban kanggo pembaikan renovasi masjid. Tadi teh pesan cenah ieu teh ketua panitia teh masjid teh yang di Palaponan. Mudah-mudahan naon ruku ibu bapak diinfakeun jeung disodaqohkeun. Eta bakal sampeureun urang di yaumul kiamah engke. Amin. Ibu aya hiji kisah, seorang nini-nenek ieu, nini-nini kapungkur anjeunna miskinna luar biasa. Aya sahabat Abdurrahman bin Auf hartana beunghar kaluar lintang luar biasa, anjeunna cing brok-broan. Tapi eta nini-nini hayang nyumbang ke masjid. Tapi teu sanggupeun. Dar teh pokona mah geus kieu. Ya Rasulullah, abdi mung gaduh keramik hiji han hoyong disimpen di tempat imam. Eta ku Rasul disimpen. Ternyata nenek tersebut menjadi ahli surga. Hoyong urang janten ahli surga. Hoyong teh. Mangga ka panitia nu bade gelas sorban panginten sok. Sata can itu tuh mangga. Urang selawatan dulu bari selawatan. Mangga panginten. Mudah-mudahan anu diinfak disedekahkeun cing janten wasilah amal kasayan kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan ieu infak sedekah keur pembangunan masjid. Mudah-mudahan cing janten kasayan mungkin sampeureun urang di surga. Keur masjidnya Ibu niatan keur masjid, keur masjid. Ya, tadi Bapak panitia sareng Pak RW rengrengan bade malapon cenah kitulah. Sok mangga. Mangga urang sadayana mudah-mudahan cing janten amal kebaikan wasilah kasayan ka urang sadayana
Ku Allah dimuliakeun kasayan urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salli wa sallim da ya Allah ya Rahman ya Rahim. Mudah-mudahan naon diamalkeun harta sakedik jeung janten wasilah kanggo kasayan urang kanggo pembangunan masjid jeung janten sampeureun urang ke dieu mah kiam. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala niatkan kurang kanggo pembangunan masjid. Tapi takut Allah insya Allah bakal dimuliakan demi sukses acara. Jing jantan wasilah amal kasihan kurang sadayana dan penghapus dosa. Salli wa sallim iman ala cing ikhlas ibu panitia acara memang luar biasa penuh dengan tantangan yang tiada tara tapi tak putus asa demi sukses acara. Jadi pahala dan penghapus dosa. Salli wa sallim da iman ala alhamdulillahirabbil alamin cing jantan wasilah amal kasayan. Mudah-mudahan ku Allah diganjar kunu langkung yakin sing saha jalma anu ngamalkeun hartana di jalan Allah, Allah pasti ngagentosan kunu langkung sangka. Mudah-mudahan hartana nu dikorbankeun eta janten wasilah amal kasayan tongkol sareana. Orang tambakan mudah-mudahan cing sehat ya Allah, cing diberkahi ya Allah. Mudah-mudahan Allah dijanten kendel ing alis surgana ya Allah. Naon anu hartana dieukeun mudah-mudahan ku Allah segala rupa pamaksa dan diijabah. Ali wal asha bi barakatil asha wa di wal asha bi barakatil wal asha. Amin ya Allah. Malam ini ajib, malam ini ajib, malam yang penuh barokah. Sadayana bilang ajib. Malam ini ajib, malam ini malam penuh barokah. Orang tambakan Dun Muhammadun Nabiun ajib Muhammadun. Bilang ajib semuanya ya. Muhammadun Muhammadun Safiuna. Orang tambakan ajib tasolawat. Orang tambakan orangnya cinta solawat. Muhammadun Nabiuna. Muhammadun Safiuna. Orang tambakan pemuda cinta solawat. Siap Bapak Lurah ajib
Bapak RW Haji cinta solawat Muhammadun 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 sabiuna Muhammadun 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 sabiuna Haji Wawan Haji Haji Wawan Haji orangnya cinta solawat Bapak RW Haji Bapak RW Haji orangnya cinta solawat Muhammadun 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 Nabiuna Muhammadun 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 Safiuna Siap bilang aja dia Bapak RT Haji Bapak RT Haji cinta solawat panitia Haji panitia Haji orangnya cinta Nabi Muhammad Serena Muhammadun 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 Nabiuna Muhammadun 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 Safiuna Alhamdulillahirabbil Mudah-mudahan hartana anu dilimpahkan, anu dipasihkan sedikit hartana kanggo pembangunan masjid, kanggo ngarengsekeun. Mudah-mudahan janten wasilah amal kasayan. Kudu yakin ibu, nalika urangnya impakan nyodakohkan, Allah pasti ngagentosana kunu ulangkung-langkung. Hak abdi tak cantiasa, contohna urang cantiasa, masian niatkan tinu jarate urang. Mudah-mudahan urang tiasa masian kunu langkung ageng. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah dari awal sampai akhir urang sadayana tersemuludan bae gelar sorban mudah-mudahan hartana keun masjid panginten cing apa makmur masjidna. Amin ya cing seueur ya resep jamaah cigana. Insyaallah abdi pami ka dieu ngalewat kesering manggung ka dieu keun urang toong heula yeuh. Pas salat berjamaah aya teh bapak-bapak ngalikeun we lamun teu mah ya ketua panitia didudut panggelan kitu mata ka abdi mah panitia lamun uih teh sok diarep-arep ku nu janten pun biang teh geus di mana ceuk pun biang teh tos ngaos bukakeun bagasi pas dibukakeun bagasi basa ngaos di Bandung teh waduh aya eta bakaka aya anggur aya sagala rupa eta teh nya bener cekolote ngaji dari teh hiji waktu abi ngaos tuh kapalin kulon ka Purwakarta pas balik pas uih tabuh dua abi teh dari teh pun biang mukakeun panto geus di mana geus ngaos nu bener bener pas dibukakeun bagasi kosong eta abdi dibaheudan ku pun biang diamekan tapi si ayeuna abi uih ditambahkan bisi dibaheudan ku pun biang pas bukakan bagus di mana tos ngaos di mana tambahkan dor teh dibuka bagasi lamun kosong mah daripada dibaheudan mending paseo jeung panitia henteu ah heureuy eta mah heureuy tong dianggap heureuy eta mah jadi tong dianggap nya syukur ngarti mah Mangga pangitan urang sadayana urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga angkat tanganna. Fokuskeun hate urang. Fokuskeun. Bilina aya nu gagaduan panyawat eta anu nyenak cai mangga tiasa buka caina. Tiasa buka caina engkin tiasa diusapkeun eta napi dieueut kitu. Anu teu nyenak cai kanu pangenanganeun, kanu pananganeunna. Engkin diangkat, engkin ditiupkeun, ya. Sok mangga. Sok sakedik ewang, sakedik ewang. Mangga posisina cing diraos. Ya.
Ngantun ki. Mangga. Saya terus tertib. Mangga panginten. Dibuka lawangna sake alit. So, mangga mudah-mudahan orang sedaya kaberkahan. Mangga tangkat tangana fokuskeun urang. Mangga tundukkeun manah urang sarta acan dikawitan urang istighfar heula 7 kali. Astagfirullahaladzim. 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 Mangga tundukkeun kepala urang sadayana. Tundukkeun. Tundukkeun hate urang. Pejamkeun socana. Sampai aya cahaya alim. Ya Allah, sejak abdi tajang ngadua, bade ngadua, mudah-mudahan doa abdi diijabah, doa abdi dikabulkan. Rumaos abdi seueur dosa, dosa ka tetangga, dosa ka caroge, dosa ka istri, dosa ka murangan. Mangga tundukkeun hati urang. Nu utamina dosa nu pangageungna nyaeta kana janten ibu jeung bapa. Abdi tacan tiasa ngabagjakeun dugikeun ka ayeuna. Nalika abdi bade ngabagjakeun ternyata orang tua abdi tos mayuna abdi. Kapungkur orang tua abdi ngalahirkeun abdi dugikeun naon. Pegat urat-urat kandung 8 bulan. Luar biasa. Tapi ayeuna anjeunna tos aya. Hadirkeun wajah ibu urang. Wajah bapa urang. Hadirkeun wajah ibu urang di hadapan urang. Kabulkeun hoyongkeun. Tina sagala rupi pamaksadan urang, ya Allah, jantenkeun orang tua abdi janten ahli surga. Abdi ayeuna enak bobo di kasur anu empuk luar biasa. Nalika kapungkur pun biah mama bobo hanya ditikar tinu sama. Abdi ayeuna tuang raos kapungkur mama ala kadarna. Ayeuna abdi gaduh kendaraan emak baheula dugikeun jalan kaki. Saya ngarasaan rizki-rizki di abdi. Hapunten. Dosa-dosa urang kan ujangkan ibu bapak. Terutami ka ibu. Wantun urang dukikin ngabentak. Wantun dukikin urang abaudan ngabenduan kan ujangkan ibu jeng bapak. Dukikin urang aina sukses. Poho kan ujangkan ibu jeng bapak. Bangga urang sadayana urang ngadoa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan sakiri hamdan naimin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kamba yang bagi lizalali wasikal karimi wal adini sultani. Ya Allah, rumah wasabi ser dosa kan jantan ibu bapa, terutami dosa ka ibu. Terkadang habis ngecewakan dugikin saat ayeuna abdi tacan tiasa ngemulang tarima, tacan tiasa ngabagjakeun kana janten ibu bapa. Kapungkur pun biar berjuang kanggo abdi luar biasanya, tapi ayeuna abdi bade ditayana. Abdi martuang raos, abdi gaduh fasilitas segala rupi, tapi ibu bapa kapungkur anu ngajuangkeun ngagengkeun abdi. Nalika lapar genahan tewa wartos katun janten putrana dugikeun ka ayeuna mah orang tua na ngadung urang kali 7-7 na tigara ring kabeh anana eta bisa kaurus kene. Tapi nalika kolot gering we hiji eta budak na 7 cadu urus anu teu hiji. Orang tua mah hiji boga budak 7 gering kabeh anana bisa ngurus dugikeun ka sarembu.
Tapi nalika orang tua negeri, budakna teu bisa ngurus, teu bikin kapamung-mung deket di orang tua teh. Komo geus soleh. Komo geus suksesna urang sadayana. Poho kana jasa-jasa ibu bapa urang sadayana. Kudu urang kelahir. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Hapun segala rusi, ya Allah. Dosa-dosa abdi, ya Allah, khususna ka dosa orang tua abdi, ya Allah. Mudah-mudahan, ya Allah, keluarga abdi cing janten ahli surga, ya Allah. Ibu bapa abdi cing janten ahli surga, ya Allah. Rabbana hablana hayatan batan sa'idatan fi dunya wa hayatan radiyatan mardiyatan fil akhirah. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma yassir li rizqi wa aftir amali wa barik li fima ataitani wa sahir li makhluqati wa habib li linnasi ajmain. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mangga tiupkeun kana cayana. Mangga tiasa di bismillah heula ibu, mangga. Mudah-mudahan janten obat masihlah sadayana. Urang doakeun khususkeun kanggo ibu bapa urang tah. Nu aya anak tanapi teu aya. Mudah-mudahan cing janten ahli surga. Kudunya ah nu aya kene tong dugikeun tamelar. Terus urang kudu muliakeun sugumakeun mun aya. Air mata nu kurang ayeuna diteteskeun bakal menjadi saksi nanti di awal kiamat. Insyaallah. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah dari pertama sampai akhir. Hapunten nu kasuhun ka para ajengan, para kiai, para ulama, wali khusus panginten ka purun Bapak panginten Haji Wawan. Nyukeun hapunten sagala rupina bilina aya cariyosan anu kirang merenah, anu kirang sopan, mudah-mudahan cing dihapunten. Dihapunten teh Bu. Dihapunten teh Bu. Naji ganu amak. Gitu. Palurah hapunten, pade KM sadayana, Pak RW panitia, mudah-mudahan urang sadayana setelahnya memperingati Maulid Nabi ieu kampung ieu langkung berkah. Amin ya Allah ya Rabbal. Sakitu pangitan nu tiasa kapihatur kalepatan dongkatna tina hawa nafsu abdi nyalira kasayan mung kagungan Allah Subhanahu wa taala. Buah tomat, buah peuteuy tamat euy. Buah jambu, buah ganas, buah apel, itulah nama buah-buahan. Baju jubah, celana cutbra, yu dadah goodbye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Acara anutami tausiah parantos sareng saya mudah-mudahan mangpaatna wabil khusus kang urang sayana atuh khususna pisan barokah sareng hikmahna kan ngadugikeunana. Uang barusan dapat 537.000 ku terima DKM. Alhamdulillah sedekah anu nembe kirang langkung 537.000 insyaallah panggitan ke dipasarkan ke kersana Bapak Ketua DKM atuh pangdeudeul Bapak Haji Anar pangdeudeul panutup kanggo dua tari manawi hatur nuhun. Alhamdulillah panginten eta anu kurang parantos dilaksanakeun mudah-mudahan sakali deui wabil khusus kanggo warga masyarakat RW 2 sadayana para panitia sareng sadayana para hadirin sing ngajanteukeun barokah wasilah kanggo urang sadayana tina peringatan Maulid Nabi ieu.
Nuga nawakup naun dipekakirangan sim kering. Billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.